Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah 18 la tatlub ulangi ke anjeun minuti Allah ayyukhrijaka kana yang ngaluarkeun Allah ka anjeun min halatin tina tingkah dunyayatin bangsa dunia kasanaatin seperti patukangan atau diniatin atau bangsa agama itu tingkah bangsa dunia atau bangsa agama kata labi ini seperti nyupe ilmu liasta milaka supaya ngamalkan Allah ke anjeun liasta milaka supaya ngamalkan Allah ke anjeun di Madinah perkara siwaha salianti itu halah ditahawahu mika karena nyangka anjeun annama kana sana perkara antari anjeun di dina itu ma eta ikun anu ngarintangan anu hudika tina tanginas anjeun li hadratihi kana taroki jeung suluh ka hadrat Allah kalau ardaka mangkala mengersakeun Allah ka anjeun ay ahabbaka tegasna mikarsep Allah ka anjeun wa kunta jeung kabuktian anjeun eta min ahli iradati ti ahli pakarepan lasta malaka tangtu ngamalkeun lasta malaka tangtu ngamalkeun Allah ka anjeun istimalan mahbuban kana kalawan ngamalkeun anu dipikaresep indahu munggu Allah di ayati koka keun meretau teh Allah ka anjeun lil af'ali sholihati kana pirang-pirang amal soleh wa yusgila jeung nungkulkeun Allah qalbaka kana hati anjeun bihi kana itu istimalan mahbuban min ghairi ikhrajin tina henteu ngaluarkeun ka 18 lapat binu ayukhrijaka min halatin biasta milaka fi masyiwaha ulah nyopri ka Allah karena dikaluarkeun anjeun tina eta tingkah Allah supaya Allah ngamalkeun anjeun dina salian eta tingkah Gusti abdi teh geura cenah ulah dijadikeun tukang buburu sabab ilmu sabab ieu teh waktu dibeli batur coba lamun abdi jadi tukang buruhkeun mah meureun sal saya abdi teh kanyat wiridan heula mun tah salat teh jadi ibadatnya jong dan abdi teh tak kade lagi gituan teh nam sababna nya marada teh pura waktu itu juga nyalahkeun Allah so atuh da Gusti abdi teh dijadikeun tukang buburu tangka teh bisa ibadah saya jeung kitu teh kan juga alusnya jadikeun Gusti abdi tukang buruhkeun belajar tukang buburu ketika buru ibadah bener ka Gusti ari waktu nabea cenah pake dibeli batur jadi kayak bunda buat Allah rek ngaujakeun nya kunaon maneh teu getol wirdan kunaon maneh ibadah henteu khusyuk abdi ku Gusti abdi dijadikeun tukang buburu teh kitu nya kata gitu mahi kitu hujah kitu moal mamahi sudah Gusti abdi mah boga bapak pakir metak teh nyaan ge masandren tek mangga teh hujah dipake kitu pake hujan model kitu ka Allah ku sabab teu benerna ibadah anjeun kunaon sia teh bener ibadah teh sudah Gusti abdi mah teu masandren kunaon sia teu masandren bapak dipakir teh coba lamun pas batur mah teu bisa masandren pun siap batur jaloban pakai batan sia jaga aing ibadah sana bener kade teh teh nafsu kana wae teh kan mata sing ingat sifat nafsu ma antum kirabillah nentang ka Allah sifat nafsu basa benerna mah lain pedah pakir pedah teh maksud ada pergi pakir keburu aya abdi mah Gusti teh da beunghar teh jeung riweuh uruskeun dunya.
Tak pernah bongar batu gini bongar. Oh, baru kaburu ibadah. Mata di mana orang tengah jalankan ibadah anu bener ka Allah ku sabab perkara nu aya di urang lain tedah eta perkara sing ingat sabenerna mah pada anjeun tengah maksud sebenarnya. Boga ongkos satu dari ngaji mentak sing ngaji. Lah jare kulin geus sok anu hutang. Maka kudu boga alasan gitu. Hari bener mah ngamaksud. Jadi teu migawena kana eta ibadah teh lain kahalangan ku pedah jadi patukangan tukang tani, tukang buburu atau fakir. Lain pedah tengah maksud we. Sehingga ka Allah minta dikeluarkan tina eta perkara supaya jadi ahli ibadah. Ya. Kalau arodaka lasta malaka min ghairi ikhrajin. Eta elat nama. Namun Allah ngersakeun maka anjeun. Jadi jalma tukang ibadah pusing jadi jalma fakir ge. Kamu ibadah cukup dikeluarkeun teh dinya. Balas ulah tentang hukum waktu itu. Ai mau baku ikat tegasna sarta tetepna anjeun alah-alah pika dina tingkah anjeun. Fakir jadi tukang daun atau tukang buburu. Alati anu antari anjeun alaiha dina itu lati. Pedakana di mana-mana kabuktian saya murid si murid alah-alatin. Nah tepan dina tingkah la tuafiku anu temetukan. Itu halah gordohu kana asdaan itu si murid. Wakana tingkah kabuktian itu halah. Ketemu bahatan anu dimenangkan. Bisyar ilmu kesana layan bagi perlu. Lauka si murid non ayah rumah yang ngejasi murid al-khurja kana keluar min hatina itu halah binafsi kalawan dirina itu si murid. Yu arido jeung mentang itu si murid hukmal waktu kana hukuman waktu sama seperti perkara marone sekaliat itu ummah. Kade ulah tentang hukuman waktu. Tapi syarat anu bertentangan jeung syarat kade sing ingat. Dikali didawan musannif mataroka minajah lisai'an lapad mataroka minajah lisai'an ilaih. Pakadai penyakit itu seperti diceritakan layan bagi perlu lahu kaitu si murid. Namun ayu arida yang tentang si murid hukmal waktu kana hukuman waktu. Ayat luba jeung nyupri itu si murid teh. Namun maulahu tu pangeran itu si murid ayu rijau kana yang ngaluarkeun Allah kaitu si murid min hatina tahalah. Wa yasta'milahu jeung ngamalkeun Allah kaitu si murid di Madinah perkara siwa salian teh halah. Ya hada karena sanyana ieu perkara tah karena sana kejadian teh minta dikeluarkeun ayu rijahu teh eta hada teh di anna hada karena sana ieu perkara yang tadi dikeluarkeun tina eta halah eta minat takhiri tina milih tina sawarana milih Allah ka Gusti Allah. Wala hirata taya pamilih lauka itu si abdi tidalika dina itu hada. Soalnya ngatur Allah ka Gusti abdi teh jadikeun tukang anu kayak sia kumaha cik Allah. Ngatur segala. Mang mana ngatur teh aing segala ngatur teh. Cik teh manu kitu sopan teh kira-kira. Gusti salah teh damtak abdi teh ibarat ku Gusti dijadikeun tukang tahani abdi teh coba jadi tukang dagang marieu teh ing meureun. Itu tukang terima atas maco udah capek sakit maghrib itu keburu isya nyalahkan Allah itu sombong bener atau nyalahkan Allah balian bagi baik tak perlu non ayat lubayan nyupri itu si murid husnal adabi karena alus adab-adaban mahu sarta Allah Ta'ala tapi wajib husnul adab ke Allah Ta'ala. Batur mah ngaku salah Gusti abdi anu lepat niku. Nah gitu, menyalahkeun Allah. Wa ifaro muradi jeung kana milih nu dikarepkeun ku Allah ala ikhtiyarihi ninggalkeun pamilihna itu si murid. Urang mah yang jadi tukang dagang, walau dijadikeun tukang tani. Itu entong kelakana nyalahkeun Allah.
Ade. Tinggalkan pamilih orang, tarimakan pilih pamilih Allah. Tu bodoh Allah tente singnya. Bodoh kena orang. Faidah alima di mana-mana nyaho itu si murid. Kaya pariutailah. Pada faidah alima maka di mana-mana nyaho menuti si murid. Sama lahu pangeran itu murid. Dalika karena itu ada karena gusti tutur istakmalahu maka ngamalkan Allah kaitu si murid istimalan mahbuban karena ngamalkan anu dikaresep indahu itu si murid mabako ini sarta tetapnya itu si murid alamatnya perkara huwa itu si murid anu dina itu mah dalam Allah Ta'ala tak dijadikan mah ahli Allah mising jadi jama pakir jeung jadi jama tukang buburu ge ku Allah dibisahkeun ibadah ka Allah. Sabenerna mah mana jadi tukang buburu teu bisa ibadah ketol teh. Eta mah alamat mana teh dijadikeun jalma nu hina ku Allah Taala kitu tah. Engkalah nyalahkeun Allah payakunu mangka kabuktian itu si murid idzaka dina nalikana istakmalahu istimalan mahbuban eta di muradillahi cicing dina nu dikarepkeun ku Allah lahu ka itu si murid la bi muradihi lain dina anu dikarepkeun ku itu si murid li nafsihi pikeun dina murid wa huwa ta'ritu itu cicing dina dikarepkeun ku Allah eta khairun dari alus lahu pikeun itu si murid mimma kebatan perkara ikhtarhu anu milih murid kana itu mah kalau kolat jangan mengadawu musanid laha sholat tangtu hasil laka keanjen naon al-matlubu anu disupri min gori ikhrojin tinante ngaluarkeun lakana tangtu kabuktian itu dawuhan musanid teh eta aula leuwih utama gitu. Jadi walau kola lahasola lakal matlub jema istakmalahu istimalan mahbuban jangan gitu alamun lahasola lakal matlub bin godi ikhrojin lakana tetep tangtu lebih utama tong menta dikeluarkan tina pagawean anjeun anu ku Allah geus ditetepkeun anjeun sebagai tukang tani, tukang dagang, tukang buburu entong dalam menuju ayeuna Allah rek kersakeun ka anjeun jadi jalma anu bagja mah mising tetep di dinya ge nah ku Allah Taala teh dihasilkeun anu disupri geus tong minta keluar tina eta pagawean karena anjeun boga tujuan hayang jadi jalma anu getol ibadah minta dikeluarkeun tina pakir ku Allah sing inget sanajan cicing dina pakir ge hasil anu dimaksud lamun memang ku Allah anjeun dek dijadikeun ahlina Allah mah teu kudu dikeluarkeun heula dianggap teu bisa Allah nyieun jalma ahli ibadah anu fakir dianggap teu bisa Allah Taala nyieun ahli ngajadikeun ahli Allah ka jalma-jalma anu riweuh ku pagawean kawasa Allah Taala teh entang nepang waktu sanajan cicing dina eta ge kudu dikaluarkeun kudu kaluar anjeun ti dinya tina patukangan anu teu ceuk anjeun salah nah hasil anu dimaksud mah laha shola lakal matlub bin dari ikhrojin sing eta amalokana anapun lamun kabuktian itu si murid eta halatin tepan dina tingkah la tuafikun temetukan itu halah asara kana sara kumaha aya mah ieu mah temetukan aing teh jadi naon jadi tukang maling geus sama ulah jangan kitu waci jeung dinya bae da ku Allah aing di maling jadi jabariyah ya teh mah ieu mah lamun anu teu bertentangan jeung sara gitu ori jadi patukangan jadi tukang korupsi ulah ridho cicing dinya lamun ku Allah dijadikeun patukangan naon we pagawean anu teu diharamkeun ku sara gitu dimenangkeun ku sarana
Hari jadi tukang daun menang rim secara atau haram. Tukang buburu menang secara apa? Namun bertentangan dengan syarat kumaha. Kayak jibu mangka wajib alaihi kaitu si ambi nan al musyara'atu buru-buru ilal intiqali kana pina. Jadi tukang maling buru-buru ren. Wa talabi jeung nyupri min malahu ti pangeran itu si murid. Buru-buru eta mah kana pina jeung kana nyupri ya Allah ayun kelahu kana yang muga minahkeun Allah ka itu si murid ila makana perkara yurdihi nu ngariduan Allah kana cuma. Tapi lamun jadi pagawean anu pedindoan maka Allah buru-buru pinah jeung buru-buru menta ka Allah dipinahkeun didinya. Nah gitu.